Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam usrek usrek. Kumaha sararehat? Aduh, alhamdulillah alamin ya, syukur kumaha sararehat mah. Abah oge dina danget ieu mah alhamdulillah, alhamdulillah ieu sehat gitu salira. Aduh. Alhamdulillah geus beres ngarit aya kieu lah. Jumaah rada diburu-burukeun. Kono masuk maraneh buru ngararit. Sabab aya nama cuaca kan tidak menentu, cuacana cuaca ekstrim. Kadang-kadang panas-panas kieu cuaca keur hade, kadang-kadang langsung hujan gitu. Makana mana buru-buru ngararit bisa buru hujan. Mau ge ieu teh berarti isuk keneh langsung lep ini jadi ngarit gitu. Kemudian si keburu hujan keur mah poe Jumaah gitu. Sakitu we ti abahnya. Yo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.